Di Bandung ternyata sekarang ada loh tukang es dawet durian yang pakai duriannya teh durian montong yang harganya murah, mulai dari 20 ribuan aja, yang porsinya teh bener-bener barbar banget. Seriusan barudak, tepatnya teh ada di Jalan Buah Batu. Tah, ternyata si tetehnya teh baru buka es cendolnya teh harganya mulai dari 20 ribuan aja, bener loh. Berikut kalau mau bikin yang porsi biasa juga ada, harganya teh mulai dari 15 ribuan aja. Deh, saya mah pengen yang ada duriannya, jadi mau pesen we es dawet durian ratu, es durian bratu, sama es durian naon ya teh, cendol durian spesial ratu cenah teh nya. Pas di ladangan ku si tetehnya teh bener barudak ngasih pertoppingan duniawinya juga bener-bener ekstra barbar kayak gini. Pasti makan teh euleuh, durian montongnya teh nih bener-bener lembut pisan, manis, padahal mah belinya teh durian lokal si tetehnya teh, tapi bener-bener enak pisan, fresh. Berikut mereka juga punya peternakan durian sendiri, jadi ngasih duriannya juga bener-bener gak kira-kira pisan, gak mikir si tetehnya juga. Jejer lia singa tuh, waduh, ha? Iya teh mendingan pisan. Kalau mau menu yang selain dure, di sini juga ada es teler. Beuh, bener-bener barbar pisan tuh, tinggali mangkok lagi kuatun ke banyak gitu, si isiana kuatun ke bararahi. Tapi tetep favorit si kami mah dawet duriannya. Wah, bener-bener juara dunia pisan, kudu wajib dicoba. Yang akhir-akhirnya juga mereka ada gorengan naon ieu teh ngaranna teh, pokokna mah ngeunah pisan. Hijina teh 3 ribuan tapi bener-bener ngeunah pisan, top is the best pokokna mah. Urusan minuman dan dessertnya juga banyak, ada mochi, terus ada apukat kocok, durian kocok, es teler, wah pokokna mah banyak pisan. Buat para pecinta dessert ini mah pokoknya bakal dimanjain pisan pokoknya mah. Sok atuh ah, gari datangan. Nama tepatnya teh Dawet Durian Ratu yang lokasinya ada di Jalan Buah Batu.